atuh itu mah Syekh Maulana Hasanuddin mah waktu dek tarung jeung rawayan jeung gitu pucuk umun. Rawayan boga ilmu pucuk umun, pucuk umun teh sadeuleu matanya bisa hiber eta ilmu pucuk umun. Ditesna, dites ilmu pucuk umun mah 40 imah, lamun geus bisa nyebrang 40 imah eta berarti geus lulus. Kumaha kuari di rawayan mah imah kudu 40 bae. Eta teh ilmu pucuk umun ngaranna. Jang leng-leng nyaritakeun ngetes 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 ilmu pucuk umun 40 imah. Deuleu hiber mun geus ngalengkah 40 imah berarti geus bisa diteruskeun. Kuari ge masih keneh. Engke ka ditu satungtung deuleu sat hiber ditandingan ku Syekh Maulana Hasanuddin. Ditandinganana ngadu kotok, itu mah kotok geus jago menang male. Sedengkeun Maulana Hasanuddin mah pan teu mawa kotok, kotokna kotok jalak biasa. Culak cilek Maulana Hasanuddin. Leh cek Maulana Hasanuddin aya balokeng ye. Balokeng bae di kieu-kieu. Hei balokeng, sia jadi kotok jalak berem. Poh poh. Kongkorongong. Wa biali badamu takidi minum musara wa minum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisuin fi dhawi rahimi. يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والديك إذ أيدتك بروح القدس. Keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihi salam di dunia ayat 7. Keistimewaan Kangjeng Nabi Isa di dunia ayat 7 sangat menonjol, luar biasa, di luar jangkauan manusia, di luar konstatir manusia. Hese neangan tandingna model Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Tepikeun ka datang ka kiwari moal aya tanding Kangjeng Nabi Isa. Maka keistimewaanna dipuat di Al-Qur'an, nu bakal kadenge kurang engke dipenta pertanggungjawaban di hareupeun Allah di Rabbul Jalil. Urang kuari geus nyaho keistimewaanna 7. Hiji, hei Isa putra lalaki Maryam, inget anjeun karena nikmat kaula nu telah dibikeun ka anjeun jeung ka indung anjeun. Kudu disyukuran nikmat tersebut. Kaula nu agung cek Gusti Allah melen mere nikmat ka anjeun 7. Hiji, Isa inget anjeun iz ayyatuka biruhil qudus. Waktuna kaula nguatan ka anjeun biruhil kudus dengan malaikat Jibril. Kumaha mang? Tukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Borosot Kangjeng Nabi Isa lahir tanpa bapak. Kangjeng Nabi Isa mah putra daripada Siti Maryam. Nu Siti Maryam tea hamilna diperintah ku Gusti Allah malaikat Jibril teh tah niup leungeun baju Siti Maryam. Ditiup eta mah sakadar sabab doang tampak itu ge bisa. Malaikat Jibril niup, fuh, beteungna langsung karasa hamil lah. Dicaci dimaki Siti Maryam, lompat ka leuweung tanpa bicara Siti Maryam. Lantaran Siti Maryam waliyatullah, lain jelema sambarangan Siti Maryam teh, jelema nu murni jeung suci, nu bakal ngalahirkeun manusia murni jeung suci. Tapi samemeh kelahiranana Siti Maryam dicaci dimaki, dianggap pezina Siti Maryam teh. Panjang dongeng nu geus didongengkeun di surat Al Imran. Ieu mah neruskeun rek nyaritakeun keistimewaan Kangjeng Nabi Isa nu bakal dipertanyakeun ku Gusti Allah. Lahir ke dunia Kangjeng Nabi Isa mah keur diayun keneh, keur diayun keneh, dibantu ku malaikat Jibril bisa ngomong. Lantaran dituduh zina Siti Maryam, kulantaran dituduh zina, orok tersebut ditanya, begitu ditanya nyarita, Inni Abdullah ataniyal kitab. Kula mah hamba Allah nu dibere kitab ku Gusti Allah, Injil bakalna. Hamba Allah. Hiji. Saha tah anu ngabantuan ngomong keur waktu di ayunan? Saha tah anu ngabantuan ngomong keur waktu nyana aya di buayan? Keur manehanana jadi orok. Biruhil Kudus, malaikat Jibril jadi pendamping. Dioyagkeun ku malaikat Jibril sungutna, lisana, dibere bisa ngomong. Hakikat nama Gusti Allah anu nyandingkeun malaikat Jibril ka diri Kangjeng Nabi Isa alaihissalam. Kadenge, "Inni Abdullah atani alkitab." Kadenge ku masyarakat. Hiji. Nomor kaduana, engke bakal nyerita deui nu sarua bahasana, wa kahla, setengah tubuh. Ieu ayat wa kahla nandakeun yufidu nuzulahu qabla sa'ah, bakal turun deui Kangjeng Nabi Isa memeh kiamat, lantaran aya bahasa wa kahla. Wa kahla teh umurna setengah tubuh. Kangjeng Nabi Isa waktu diangkat ke langit ku Gusti Allah, dikejar-kejar ku Yahudi, umurna 33 tahun 3 bulan 3 poe. Itulah Kangjeng Nabi Isa diselamatkan ku Gusti Allah. Kuari aya di luhur langit. Tanda ayana di luhur langit ketika junjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi'raj, pendak sareng Kangjeng Nabi Isa alaihissalam. Aya keneh di luhur. Masya Allah, jag-jagwa ringkas. Tah, Kangjeng Nabi Isa diangkat ke luhur langit, diselamatkan ku Gusti Allah. Nu dongeng nangis dicaritakeun dina surat Ali Imran. Ayalah jelema anu akur jeung Kangjeng Nabi Isa atawa anu persis jeung Kangjeng Nabi Isa, dibunuh, disalib, dianggap Kangjeng Nabi Isa. Pecinta Kangjeng Nabi Isa disalib. Nu kuari kieu bae teh tah disalib teu make calana-calana acan. Nu dianggap pangeran eta teh, eta teh lain Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Kangjeng Nabi Isa naik ke luhur langit, diangkat ku malaikat Jibril. Yelah ta ai iz ayatuka biruhil kudus, aing nguatan ka anjeun, cak Gusti Allah, hai Isa, dengan dibarengi ku Ruhil Kudus, tukallimun nasa fil mahdi, anjeun bisa nyarita waktu keur di ayunan, wa kahla, anjeun bisa nyarita anu sarua bahasana, ini Abdullah atanial kitab, ketika anjeun diturunkeun di langit ke dunia engke di akhir bakalna dunia kacau balau anu luar biasa, di mana-mana huru hara, huru hara, sekup lati mimiti sekup keluarga, RT, desa, kecamatan, kabupaten. Wah, tuntutan anak macam-macam, ekonomi lah tuntutan anak, politik lah, dan lain-lain macam-macam antara negara ribut, walut dunia Islam terpepet, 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 terpepet. Anu bener-bener hayang nyalametkeun agama, lompatlah ke Mekah. Tanda jelema bakal lalumpatan ke Mekah, Mekahna sekitar Haram bakal dilebaran, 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 di kuari geus mulai. Apapun yang terjadi, milik siapapun, cak raja ini harus dijual, dibeli ku raja, dilebarkan. Kuari geus terjadi, Madinah dilebarkan. Ieu teh nya nama nyaho atau teu nyaho karena riwayat eta nu dijelaskan ku Kangjeng Nabi bakal kos kitu bae. Engke ti negara masing-masing, Indonesia, Malaysia, Thailand, dan berbagai negara komo nu deket mah di Timur Tengah, Iran, Irak, Turki, Pakistan, India, wabeh datang, hatta di Eropa, Spanyol, hatta di Amerika dan lain sebagainya, datang ke Mekah nyalametkeun agama. Kebenaran kayak pemerintahan anak teh deui membuka lebar-lebar, geus nego jeung berbagai negara lantaran terjepit di negara masing-masing. Kuari mah masih hese keneh urang jeung igo mah di Mekah. Baheula babari, kuari hese, engke babari deui asup ke Mekah teh untuk penyelamatan agama, melindungi Baitullah dan lain sebagainya. Engke bakal cari cing di Mekah, engke menunggu manusia adil, Imam Mahdi. Ke nu bakal didongengkeun di Qurtubi, turunlah Imam Mahdi untuk melawan musuh Allah, ialah Dajjal. Turun Dajjal, teu kuat Imam Mahdi, turunlah Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Kangjeng Nabi Isa engke turun, sanggeus turun ke hararudang nu aya dina surat Kahfi, yakni Ashabul Kahfi. Muksalmina, Tamliho, Martunus, Saribunus, Dunwanus, Saribunut, Kafiyat, Kapsatat. Ta eta tea kabeh hararudang untuk menjadi tentara Allah mengikuti Kangjeng Nabi Isa alaihis. Cek sakaolna lain kitu. Iya, Imam Mahdi heula lantaran memehna Dajjal heula. Dajjal teh pohara jasa, bisa hiber ti Amerika ke Indonesia, kamari mah kakarak David hungkul. Engke mah bisa hiber ti Amerika ke Inggris, ti Amerika ke Jerman, ti Indonesia ke Arab, hiberannya nama naon nu dicekal jadi emas, leungeun katuhu bakal jadi surga, leungeun keca bakal jadi neraka. Nyana ngaku-ngaku pangeran, asal teu percaya dibunuh ku nyana, asal teu percaya dibunuh. Mending dibunuh teh ngan saukur dibunuh mah, dibunuh, diusap, dihudangkeun, percaya henteu sia aing pangeran. Jelema kualut kabeh sujud ka Dajjal, kuari mah kakarak sujud ka atut doang. Engke mah ka Dajjal ujianana. Dajjal disujud, oh iya pangeran teh, hayang duit cekel, yo, hayang emas cekel, yo. Ujianana naon kebutuhan-kebutuhan urang. Cak urang kulon teh kami mah ieu geus eueuh cai, gabang, cai, hujan, maju. Turun dirinya. Wer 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 wer. Ditanya, "Cukup hujan?" "Cukup hujan, cai, cukup." Eureun sia hujan. Endek kumaha deui? Endek kumaha deui kuari mah kakarak impes daging bae ge sarujud jelema. Kakarak bunga bang bae ge geus sujud. Kiai nu haram-haramkeun dicaci dibakitkeun teuing aing mah karasa siang kamun disidang di hareupeun Allah. Aing geus nyampaikeun ka sia. Tapi awas sia. Kuat henteu sia nang tangan siksa Allah. Nah, ieu kuari geus sararujud ka nu kos kararitu kos kararitu. Jabatan disujudan, tanpa jabatan moal dahar, murtad sia. Murtad sia, maca dua kalimat syahadat. Kuari geus mulai diacak-acak, diacak-acak, engke mah Dajjal langsung. Nah, didinya datanglah Imam Mahdi beserta bala tentara Ashabul Kahfi nu aya di Yordan, dibuka ku Gusti Allah. Blah! Buukna bakalna 2 kali lipat tangtungan manehanana. Buajang tuh ribuan tahun tiba heula di zaman Raja Dikianus. Zaman Raja Dikianus ada teh ribuan tahun. Wah, buukna panjang, kukuna pararanjang, kumisna pararanjang. Wuh, pan hirup jana hirup atuh teh dikerut-kerut ya wah silep meureun di jero. Mana ting seremna tuh. Boro-boro perang urang neuleun be asal budak leutik mah neuleun ge paeh. Sawan atuh boro-boro neuleun nu eta, urang neuleun nu aya di urang bae ge buukna rada jabrik saeutik, kumisna panjang, matana beureum, janggotna kitu, molotot budak leutik sawan. Atuh komo ieu ribuan tahun buuk panjang dikucir ku nya tadi. Kumis wararanjang, juang mata burung. Nyebut kalimah la ilaha illallah. Asana kafir ge kafir, kapaksa tak ku sieun. Kapaksa ku sieun aing mah neuk syahadat bae kula sieun. Melawan lah, ayeuna ngajungkel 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 ngajungkel. Beak geus Dajjal, turunlah Ya'juj wa Ma'juj. Anu dibenteng ku Dzulqarnain nu aya dina surat Kahfi, raja sadunia dua Islam teh hiji Raja Dzulqarnain nu pernah ngabenteng laut, nomor kedua Kangjeng Nabi Sulaiman alaihis salam. Raja kafir ge sadunia dua, nomor kahiji Raja Namrud, nomor kedua Fir'aun. Jadi sabanding sabanding bae tah Fir'aun, dinasti Fir'aun terus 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 datang ka kuari dinasti Fir'aun, datang ka kuari dinasti Fir'aun, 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 Fir'aun 1, Fir'aun 2, Fir'aun 3. Ah, kuari ge Fir'aun nu kasakean lah. Lain Fir'aun mah tuh moal dibom Irak, mun lain Fir'aun mah moal dibom atuh kitu Libya, mun lain Fir'aun mah Fir'aun, dinasti Fir'aun dilanjutkeun. Termasuk dinasti-dinasti Islam ngan kedinastianana geus dikaburkeun, ganti dan diganti dan diganti, padahal terus bae. Nah, ieu engke kakarak turun Kangjeng Nabi Isa alaihi salam, berjuanglah Kangjeng Nabi Isa, bahkan kawin Kangjeng Nabi Isa di masa eta. Makmur dunia teh, kamakmuranana geus hese dicaritakeun, jelema syahadat kabeh, jelema Islam kabeh, jelema iman kabeh. Ieu bakal tah ieu dalilna ke panjang dongengna deui. Ieu mah keur nyaritakeun bahwa Kangjeng Nabi Isa diturunkeun deui di langit setelah dinaikkeun umur 33 tahun, 3 bulan, 3 minggu, 3 poe. Turun deui nyarita nu sarua. Kok bisa sarua kitu? Ayat tukabiruhil kudus, cek Gusti Allah, aing teh geus nguatan ka anjeun melalui Ruhil Kudus. Jibril selalu ngabarengan anjeun. Ingat anjeun Isa, hiji nikmati Gusti Allah eta. Nikmat kedua, Wa idz 'allamtukal kitaba wal hikmata wat taurata wal injil. Ingat Isa, ketika maneh rada gede, begitu maneh asup ke berbagai pendidikan, anjeun eueuh nu ngawurukan tapi bisa nulis sorangan. Kanjeng Nabi Isa mah bisa nulis sorangan, eueuh guruan. Begitu asup ke madrasah, guruna geus dikanyahokeun, "Pak Guru, nu bakal dicaritakeun poe ieu teh sekian poin anu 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 anu." Kagetan guru, "Juh, Pak, nyahoeun." Balik maneh, balik isukna kitu gede. Begitu asup deui ka majlis, dicaritakeun guru, poe ieu nu rek dicaritakeun teh, nu rek disampaikan ka murid anu anu anu, poin kadua anu, poin katilu anu. Ci paling budak nyahoan kieu. Diantepkeun guys, coba katilu kali, katilu kali ge kitu keneh. Terus coba nulis, nulis bisa sorangan, dek nulis naon me, nulis bahasa Arab, nulis bahasa Suryani, nulis bahasa Latin, nulis Cina, pan hese jasa Cina mah. Cina mah hese jasa nulis. Cak urang mah sugan teh kembang horeng bahasa eta. Tulisan teh sugan mah kembang ros. Horeng kan tulisan. Eta di dunia kekayaan Gusti Allah aya nu kos kitu. Aya deui urang mauk mah teu kaharti tah tulisan. Horeng kunyana ge teu kaharti euy. Tulisan. Ta eta teh dibantu ku malaikat Jibril sehingga nulis naon bae nyana teh paham, bisa ngarti. Ya Allah ya Rabbi, keistimewaan Kangjeng Nabi Isa lain lalawara. Bahkan nyahoan nu diayakan di nu di kantong anjeun teh eta teh aya kertas tulisanna di jero anu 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 anu. Kageteun jelema, jipan bisa nyaho kitu Isa ieu. Ya Allah ya Rabbi, wa iz 'allamtukal kitab. Tadi mana di jero naon pesak anjeun, kantong anjeun tah aya kertas dua lembar, tulisanna tulisan Arab, bahasana nu dicaritakeun anu anu anu. Kageteun panjelema, kageteun. Wah, Isa lain sambarangan jelema cenah ieu mah ieu. Nah ieu wa id 'allamtukal kitaba wal hikmah, jeung hikmah kajadian-kajadian isuk bakal nyaho Kanjeng Nabi, kajadian nu bakal terjadi isukan geus nyaho, bulan hareup geus nyaho, ka tukang dicarita-caritakeun berhikmah, artinya jujur jasa, adil jasa, pas jasa caritaanana jeung kenyataan, hikmah ngaranna. Lamun nyarita isukan hujan, tepat. Bulan hareup bakal terjadi anu, tepat jasa, hikmah ngaranna. Di benak hati anjeun teh tah aya terselimat ka dieu, mang, ka dieu kunaon di jero hati anjeun ku kula kanyo aya naon, hayang kawin jeung urang Subang nya. Oh sia sok loba omong, kanyawan kanyawan kanyawan. Masya Allah, eta teh nang Gusti Allah. Ingat Isa, ketika maneh ku kaula dibere nyaho urusan tulisan, nulis naon bae maneh nyaho, urusan hikmah maneh nyaho, bahkan wat Taurat wal Injil, kitab Taurat maneh mapan nyaho, maneh nyaritakeun ka umat anjeun dina kitab Taurat diturunkeun ke kitab ka Kangjeng Nabi Musa mah eusina sekian, dibacakeun ku Kangjeng Nabi Isa. Teu pernah belajar Kangjeng Nabi Isa tapi bisa. Masya Allah, urang mah belajar datang ka kolot teu bisa-bisa, datang ka kuari teh teu bisa-bisa bae, geus jangan ngajina nundutan bae teu bisa-bisa. Aduh, Masya Allah, masalah sih, masalah, masalah lah. Cara iki suka moal ngaji atau los sih moal ngaji beki bodoh atuh sia. Sakitu ge ngaji bodoh, komo teu ngaji anggeus anggeus sana tuh. Wazabur, jeung kitab Zabur nu diturunkeun ka Kangjeng, wa Taurat wal Injil. Berikut Zabur ge nyaun diturunkeun ka Kangjeng Nabi Daud, komo Injil mah nu diturunkeun langsung ka Kangjeng Nabi Isa alaihis. Gideg kabeh jelema di saat eta, angkat topi kabeh ka Kangjeng Nabi Isa, bingung kabeh menghadapi Kangjeng Nabi Isa lantaran keistimewaan pohara leutik keur diayunan bisa ngomong. Engke ngan engke mah engke bakalna geus jang urang mah nu dicaritakeun di yaumul kiamah. Ketika Ketika Kangjeng Nabi Isa diturunkan engke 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 encan engke di zaman mantes zaman Imam Mahdi encan kalaksanakeun ieu mah wakah lama. Nomor kadua anak Kangjeng Nabi Isa bisa nulis berbagai bahasa, tulisan-tulisan bisa. Nomor katiluna nyahueun kana eusi kandungan-kandungan di jero hate manusia, bahkan tulisan-tulisan jeung nyaritana tepat, sangat berhikmat, jujur, adil, moal aya nu mungkir keucapan Kangjeng Nabi Isa. Nomor selanjutnya apalin kitab Taurat, apalin kitab Injil, kitab Zabur, komo Injil mah pohara jasa geus teu bisa kukumaha manusia saat eta menghadapi zaman Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Mana dari keistimewaanana? Ingat Isa cak Gusti Allah, wa id takhluqu minat tini kahayati at-tayri fatanfukhu fiha fatakunu tayran biizni. Kangjeng Nabi Isa teh nyokot lempung kemudian diemple-emple dirupakeun manuk manyar. Manuk manyar ya sia ka manuk manyar teh nyarahoeun sia mah manuk manyar mah mun musim panen baheula lolobana manuk manyar. Manuk manyar teh resepeunana jeung ayana ku Gusti Allah entah mah saat-saat geus barareukah teh eta teh babarengan jeung manuk peking nu mantak di sawah teh aya bebegig eta teh jang nyingsieunan manuk manyar jeung manuk peking. Sisa mah teh nyaho pan ya sia mah pabrik nyahona. Oh, engke di kitu-kitu dioyak-oyak guprak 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 manuk hiber. Tah manuk manyar teh tukang malingan pare nu aya di sawah. Baheula mah nu maling di sawah teh manyar. Manyar kuari mah make dasi. Beda rupa doang sebenarnya. Manyar namanya teh eta keneh. Nah dirupakeun ku Kangjeng Nabi Isa dibentukeun manuk. Dibentukeun manuk begitu-gitu aju ku Kangjeng Nabi Isa ditiup. Fuh, begitu ditiup hiber bisa sasaga coba eta. Lempung dibentukeun manuk ditiup hiber jadi manuk beneran. Pan eta lain bantrak-bantrakeun. Nu mantak baheula mah eta bangsa tukang ngangon-ngangon karar itu. Tukang ngangon geh nyokot lempung nu hideung diemple-emple aja di bolongan ditiup nganti jadi manuk. Sasada doang tui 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 di bolongan kiri katuhu nggak dikitu-kitu cek jana mah pajar manuk berenangan puguh eta mah lempung keneh nurutan Kangjeng Nabi Isa ngan teu kesampean. Aya dongeng naon kan eta patani baheula teh aya dongeng naon yang pangangon teh wasak nyieunnan tina lempung mun rapi gitu-gitu ku jana aja udah tiup di bolongan beuh pinter jasa dibawa ka imah kolotna ngamuk ulah dibawa ka imah ulah sok ditiup kos kitu kunaon osok eueuh beas di imah gabah osok hepek siap carekan cenah mun mawa ola olie ola olie eta ka imah bangsa nu huhu nu kararitu tah bangsa suling bangsa ola olie aduh dina naon garang-garana kitu tarompet termasuk manuk nu harus carekan ngomong piceun kunaon ye gabah hepes sia moal aya eusian atuh kuari mah atuh pan kos itu dibawa ka imah mata eueuh gabah di imah gabah suling dibawaan ka imah gitar dibawaan ka imah baheula mah anti imah diasupan ku nu kos kitu matak budak angon teh neundeunna ge jauh ti imah beusi dicarekan ku abah kuari mah abah na suling sia ka mana coba aing nyobaan ieu tolol bapak. Beda zaman kamari ieu zaman kula leutik jeung zaman ayeuna jauh bedana Masya Allah. Zaman murni budak nenden ola olie nenden suling nenden mamanukan ge embung di imah embung di imah di saung bae di dieu tadi tutupan ku nyana ku talokop kunaon ditendengan ieu besi kanyahoan ku abah. Budak kuari mah talokop ge teh nyahoeun talokop teh talokop awi denden di dinya besi kanyahoan ku abah ku emak sok nyarekan isuk-isuk kakarak ditempo deui jujur jasa budak baheula Masya Allah embungeun mawa nu kitu ka imah besi teu dahar cek. Ieu keistimewaan Kangjeng Nabi Isa nyieun mamanukan tina lempung ditiup hiber sasada jadi manuk beneran tongkon ku jelema pohara jasa Isa. Tah eta keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis. Mana deui keistimewaan teh? Tambah deui keistimewaan anu nomor kalimana wa tubriul kaopatna wa tubriul akmaha wal abrasa biizni. Bisa nyagerkeun anu buta, bisa nyagerkeun nu lampang, nu buta bae nu sakitu hesena bisa dicagerkeun, lampang nu sampai ka ayeuna eueuh obatan ku Kangjeng Nabi Isa mah diusap doa. Aya jelema buta usap Kangjeng saya, muka. Aya jelema lampang corop usap, aya jelema kitu nu sok baruntung danan ngaran-ngaranna lepra, kusta lepra usap cager. Komo nyeri huntu mah di dieu doang cager. Nyeri huntu mah geus asal di dieu geus cager we. Ieu keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Masya Allah. Paling dahsyat deui nomor kalima. Wa tukhrijul mauta biizni. Waktuna Kangjeng Nabi Isa alaihi salam bisa ngahudangkeun jelema nu geus maot, nu geus puluhan tahun, ratusan tahun, ribuan tahun di jero kuburanana bisa dihudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa. Ieu teh alat mujizat jang tabligur risalah supaya umatna iman ka Kangjeng Nabi Isa, bahwa Kangjeng Nabi Isa teh utusan Allah, dibere keistimewaan keistimewaan. Coba Isa mun bener maneh Rasulullah tah kuburan coba tah ulah nyieun manuk, geus nyieun manuk mah jadi emple-emple itu kadeule tah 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 di jero kuburan hudangkeun. Teh Kangjeng Nabi Isa mun kula bisa ngahudangkeun maneh iman, iman kami. Ditepak doang ku Kangjeng Nabi Isa, ya sahibal makbarah gum biidnillah. Ah, bukanya nah teh nu kaluar teh jelema hideung kos orang Afrika nyanyi bari goyang-goyang tong teng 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 tong teng. Eta kabeh hideung bae beuh. Isa sihirna pohara amat sihir tuh, padahal mah eta teh mujizat. Coba tanya cek kaum ditanya, hey mananta saha anjeun? Abdi hirup di zaman raja, di zaman Kangjeng Nabi Daud alaihissalam. Pagawean naon anjeun baheula keur zaman Kangjeng Nabi Daud? Kula mah ndek nyaingan Kangjeng Nabi Daud. Kangjeng Nabi Daud mah suarana bagus aju kula sok nyaingan tapi teu kasaingan, kula mah jore bae. Jadi kula teh penyanyi di zaman Kangjeng Nabi Daud. Mana iman teu ka Kangjeng Nabi Daud? Alhamdulillah kula iman ka Kangjeng Nabi Daud. Kumaha ta masyarakat? Geus kadenge? Alah sihir tah mah. Coba balikeun deui, dibalikeun deui. Balik deui irji bismillah. Balik deui, balik deui ka jero sup, nutup deui kuburan. Masya Allah. Diiring-iring deui ka Kangjeng Nabi Isa. Coba cek tah kuburan nu ieu ya tah kuburan ieu. Kuburan saha tah? Mun kula bisa ngahudangkeun anjeun iman, iman. Beneran, benar. Kuari atuh coba maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa rasulullah. Engke hudangkeun heula. Dihudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa, ya sahibal maqbarah. Gum biiznillah, hudang dengan izin Allah dan iradat Allah. Blak muka. Assalamualaikum ya Isa. Waalaikumsalam. Cek Kangjeng Nabi Isa, man anta? Ana Yapis ibnu Nuh. Kuli kuring ieu adalah Yapis, putra daripada Kangjeng Nabi Nuh. Masya Allah, kurang kumaha. Cek kaum lah geus balikeun deui, balikeun deui, balikeun deui, balikeun deui, balikeun deui. Engke heula cek Kangjeng Nabi Isa ditanya heula, anjeun nyaho ka kula? Nyaho. Saha kula? Isa alaihi salam. Kula teh sebagai naon? Rasul Allah. Saha jelema anu iman ka Isa kuari salamat, lamun jelema teu iman bakal cilaka. Ulah kos kitu, balikeun deui ka kuburan. Wah, nu bae dah wah blon. Masya Allah, cek Kangjeng Nabi Isa irji biidnillah, balik deui ka jero kubur. Loba-loba deui nu dihudang-hudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa tetep bae teu iman. Sebagian kecil nu iman. Ya Allah, ilah keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis. Wa idh kafaftu bani Israil anka idh jitahum bil bayinat. Ingat Isa, anjeun waktu dikejar-kejar ku Yahudi ketika anjeun nyampaikan dakwah, ketika anjeun nyampaikan risalah, titah ngimankeun ka aing cak Gusti Allah itu di akhirat. Maneh teh titah nauhidkeun ka aing jeung titah percaya ka anjeun bahwa anjeun teh sebagai rasul aing. Kemudian anjeun ngaluarkeun berbagai mukjizat-mukjizat ti aing. Tapi geuning umat-umat Yahudi mah tetep bae mempertahankeun gede huluna. Tidak iman ka anjeun bahwa anjeun teh sebagai utusan aing. Endahan dikejar-kejar anjeun teh, pan anjeun teh dikejar-kejar. Begitu dek beunang pan anjeun diangkat ka luhur langit. Aing pan eta cek Gusti Allah nu nahan ti kejaran-kejaran Bani Israel. Yahudi nu rek ngabunuh anjeun. Ingat iz kafaftu ketika aing nahan Bani Israil ka Bani Israil anka terhadap anjeun hina amu bikotlika ketika eta Bani Israel dek ngebunuh anjeun. Ijitahum bil bayinat ketika anjeun menyampaikan risalah ka manehanana dengan berbagai mukjizat. Faqala alladziina kafaru kumaha cek jelema-jelema nu kafir. Faqala alladziina kafaru minhum in hadza illa sihrum mubin. Yahudi nu kafir kana karasulan Kangjeng Nabi Isa ngomong nage in teu aya hadza anu ku anjeun disampaikan berbagai mukjizat ieu mah teu aya lalaon illa sihrum mubin, sihir ieu mah Isa. Dina hadis dina ayat lain mah dicaritakeun illa sahirum mubin. Ai sahirun mah isim fa'il, ai isim fa'il mah berarti ka Kangjeng Nabi Isa na anjeun mah pesihir Isa. Teu percaya ka Kangjeng Nabi Isa alaihis keistimewaan luar biasa Kangjeng Nabi Isa. Hiji deui, wa idza auhaitu ilal hawariyin an aminu bi wa bi rasuli. Ingat anjeun Isa ketika kaula ngawahyuan ka kaum hawariyin, hawariyin maksudna mere ilham, amartuhum ala lisanihi aing marenta ka kaum hawariyin atas lisan Kangjeng Nabi Isa supaya aminu bi wa bi rasuli, ariman anjeun ka kaula ya ka Gusti Allah jeung ka Rasul kaula. Dibere ilham qalu ngucapna kaum hawariyin teh kumaha, amanna washhad bi annana muslimun. Kaum hawariyin teh pengikut-pengikut Kangjeng Nabi Isa, ashabu Isa wa khawasu, pengikut Kangjeng Nabi Isa anu kuat imanna ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam, anu dibere kaleuwihan keistimewaan terus tutur-nutur Kangjeng Nabi Isa iman dibere ilham ketika kita iman ka Gusti Allah jeung ka Kangjeng Nabi Isa nyana ngomongna amanna, kami iman ka Kangjeng Nabi Isa, iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Kemudian washhad, saksian ku anjeun Isa, bi annana muslimun, kami mah jelema nu muslim, iman ka anjeun, iman ka Gusti Allah jeung iman ka anjeun. Saeutik kaum hawariyin teh nu ngabantu kana kalangsungan dakwah Kangjeng Nabi Isa alaihis. Kumaha eta cek kaum-kaum Nasrani dulur kebehan? Inget, tiba heula datang ke kiwari asana zaman mencatat eueuh dua nama nusa model Isa. Orok keneh bisa ngomong, lahir suci di wanita suci Maryam alaihissalam, barijeng tanpa bapak, kesucian anu luar biasa. Kanyahona mulai di tulisan, berbagai tulisan jeung rahasia-rahasia hikmah Injil, Taurat, Zabur nyawan moal aya tanding manusia model Isa. Kemudian nyana bisa nyieun hewan, bisa ngahudangkeun jelema nu pararaeh ratusan tahun, ribuan tahun. Bahkan bahkan keistimewaan nyana bisa hiber, bisa nyiples. Guys, setelah Isa tidak ada, sekarang kita nobatkan rame-rame bahwa Isa adalah bukan manusia, tapi Isa adalah Tuhan. Setuju? Cak kaumna setuju. Ulah letik-letik atuh sia setuju nah. Nu gede. Dengan keistimewaan Isa, mulai dari kelahiran anak sampai ka nyana dakwahna istimewa, moal aya tanding ti baheula. dan sejarah mencatat sampai kiamat pun tidak akan ada bandingannya Isa alaihi salam. Kita nobatkan Isa sebagai Tuhan. Setuju? Setuju. Maknya pangeran dinobatkan ku manusia. Otak pikir. Aing memang Isa pangeran saha? Maknya manusia, Isa manusia dilahirkan hanya jadi pangeran. Teu kaharti. Ieu ayat teh yeuh. Saking keistimewaanana bisa ngahirupkeun nu paeh, bisa nyieun manuk dihirupeun dan lain-lain sebagainya hikmah nu geus nu encan bisa kanyawan ku Kangjeng Nabi Isa. Da nu kis kieu mah adalah pangeran. Kita nobatkan Isa adalah Tuhan. Pembantu Isa Rohil Kudus Tuhan. Pencipta alam Tuhan Allah Tuhan. Tiga Tuhan, Tuhan Allah, Ruhul Kudus, Jibril dan Isa, tiga menjadi satu Tritunggal. Tri tiga tunggal satu, tiga jadi satu, itu adalah Tuhan. Kuari diganti 3 in 1 sampo. Masya Allah. Ini baraca ya ke orang Kristen ya, keistimewaan ya, ya. Nu paling pakai dalil. Adu kekuatan jeung Islam di Amerika. William mengatakan tidak ada manusia seperti Isa. Sebab mana manusia yang bisa membangunkan orang yang telah mati? Padahal Tuhan Syekh Abdul Qadir leuwih dahsyat tibatan Kangjeng Nabi Isa. Lamun Kangjeng Nabi Isa mah ngahudangkeun jelema, gum biiznillah. Kang Syekh Tuhan Syekh Abdul Qadir mah lain kitu, gum biizni. Tandingan ku sia. Tuhan Syekh Abdul Qadir, Kangjeng Nabi Isa mah gum biiznillah, hudang dengan izin Allah. Tuhan Syekh Abdul Qadir mah aing mah moal make biiznillah, biiznillah, biizni aing mah. Gum biizni, hudang coba eta. Jang nandingan Kangjeng Nabi Isa besi dianggap Tuhan Allah nyiptakeun Tuhan Syekh Abdul Qadir. Nu matak di break up teu meunang. Berkumandang Tuhan Syekh Abdul Qadir ajaran-ajarannya di berbagai daerah. Naon sebabna? Sebab Kristen bakal kaledek. Lamun itu mah seorang rasul, ieu Syekh Abdul Qadir mah umat daripada Kangjeng Nabi urang. Kangjeng Nabi urangna beuki leuwih pohara mun daekeun. Umat nabe gum biiznillah. Gum biizni gitu, lain biiznillah biiznillah deui. Masya Allah. Nah, cek William tidak ada manusia seperti Isa. Sebab burung diciptakan dari tanah, buburungan ceknya nak. Buburungan. Mamanukan. Siapa buburungan? Heran aing hese teh bahasa Malayu segala buburungan. Heuh kan urang mah mamanukan, aing mah burung-burungan. Henteu meunang buburungan. Salah tamun buburungan, burung-burungan. Aing mah teh kararese bahasa Melayu mah geus hayang aing lah. Kecuali aing bahasa Melayu nu internasional bisa. Aing kitu mah bangsa Malayu Cengkareng, Gondrong, Bolang teh hayang aing mah. Teh hayang mantak aing teh dikembangkeun ke situ. Yo, gua cariin lu aing kok di sini. Eta mah aigok, Masya Allah. Kahayang urang mah ulah maka aigok. Kan aigok mah Sunda. Ya, lu kemana ayah yo? Lu nggak ada gua nggak lihat-lihat lu. Kemana ayah? Ye, dari tadi gua di sini. Iya, gua nggak kelihatan. Ya, cuma ke pasar doang sebentar, sepatan itu. Bahasa asal geus kos itu sepatan geus tah. Tapi lamun gondrong lain deui. Kemana ngomong? Apa? Kemana tong? Apa ini? Lu dari mana tong? Oh, dari sono keceng jasanya cepat. Sakumaha kereta bis wae. Masya Allah. Cepet jasa. Masuk tong. Hah? Masuk tong. Hah? Lu sama siapa tong? Aduh, aing moal deui-deui ngobrol jeung nini-nini hese. Di gondrong mah hese jasa jeung nini-nini nu baheula teh. Waduh, cepet jasa. Gondrong mata aing teh hayang aing malah gondrong kos kitu jasa. Cepet jasa. Du ngomong sok kumaha marah bae pan. Mentak geus teu hayang aing mah. Betawi aya deui Betawi lain. Nu mantak ulama bisa ge Indonesiana intelek bisa. Ngan tilok dipake. Jadi pohoan deui. Eta tadi aya buburungan gitu kan. Urang mah pan ngeunaheun, mamanukan ngeunaheun kan. Tapi kan di Indonesia mah lain burungan, burung-burungan. Coba lah kumaha sia bae. Cek William. Tah bisa nyieun mamanukan tina taneuh kemudian ditiup jadi manuk beneran saha? Eta mah teu kudu Kangjeng Nabi Isa. Ki Palak baheula, Ki Palak Bogor anu tadi diasupkeun ka botol teh tak Ki Palak tah. Nu Soeharto Soekarno teh datang bae ka Ki Palak. Soekarno teh Soekarno ira hayang datang ka Ki Palak. Masya Allah. Batak dibere ilmu ku Ki Palak. Soekarno teh termasuk Tiki Hairun lain letik-letik jelema Ki Palak mah lantaran bisa asup ke botol eta manuk dicekel ku nyana batu dikieu-kieu bisa jadi manuk. Ki Palak eta komo atuh itu mah Syekh Maulana Hasanuddin mah waktu dek tarung jeung rawayan jeung gitu pucuk umun rawayan boga ilmu pucuk umun, pucuk umun teh sadeuleu matanyana bisa hiber eta ilmu pucuk umun. Ditesna, dites ilmu pucuk umun mah 40 imah, lamun geus bisa nyebrang 40 imah eta berarti geus lulus. Kumaha kuari di rawayan mah imah kudu 40 bae. Eta teh ilmu pucuk umun ngaranna. Jang leng-leng nyaritakeun ngetes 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 ilmu pucuk umun 40 imah deuleu hiber mun geus ngalengkah 40 imah berarti geus bisa diteruskeun. Kuari ge masih keneh engke ka ditu satungtung deuleu sat hiber ditandingan ku Syekh Maulana Hasanuddin. Ditandinganana ngadu kotok itu mah kotok geus jago menang male. Sedengkeun Maulana Hasanuddin mah pan teu mawa kotok, kotokna kotok jalak biasa. Culak cilet Maulana Hasanuddin. Leh cek Maulana Hasanuddin aya balokeng ieu. Balokeng bae di kieu-kieu. Hei balokeng, sia jadi kotok jalak berem. Poh poh. Kongkorongong. Hebat. Atuh boro-boro Kangjeng Nabi Isa Syekh Maulana Hasanuddin nu belah dieu, nu belah dieu putra daripada Syekh Syarif Hidayatullah bisa nyiptakeun kotok jalak berem ti balokeng. Kakarak manuk manyar temelah kecil tambah kos kitu mah tuh. Wuh, balokeng. Begitu diadukeun atuh balokeng mana eleh. Atuh deuk kumaha elehna aja balokeng nyinganan atuh. Tinggal sama Maulana Hasanuddin mah mantep biasa ya kotok teh cenah ieu. Atuh batur mah teu jarahoeun pan nyana doang nu nyaho moal eleh kotok aing mah kajian kumaha ge. Bener bae lantaran oh nu eleh tanding kedua minggu hareup hari Jumat badasar tadi tukangan Banten aya kadinya tanu rame. Ya oke. Geus balik nu eleh nu menang tarung kedua kali bingung ngelehkeunana kumaha aja lain ilmu leutik-leutik ya ilmu pucuk umun teh. Nah ya Ki Soleh, Ki Soleh Gunung Santri asistenna. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Bangun puyeng amat jeung bingung amat aya naon Sultan? Pan urang Jumat pas asar rek ngadu kotok di ditu. Ai si eleh ye, si eleh. Ulah bingung-bingung cek Soleh tuh bagus Soleh. Ai kitu sia boga kotok. Henteu. Mana tuh bisa nggak ulah bingungan? Kula bae jadi kotok. Deh, bisa sia, bisa. Coba buktikan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bi'aunillah wa bi. Mali teruskan ku aing. Ku sia ta direkam sia. Aya babacaanana. Bi'aunillah wa bi qudratillah wa bi terus. Bismillah doang babacaanna ulah napas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi bi'aunillah wa bi qudratihi wa bi iradati dan lain sebagainya. 9 moal diteruskan. Sia mah emang kitu bae ngajina. Guguruna embung. Coba cek cek Sultan, brek jadi kotok ngan kuari mah jalak hejo. Tadi jalak beureum balokeng, atuh pan balokeng mah beureum. Kuari mah jalak hejo. Cek Sultan Banten sia aja bisaan ilmu sia. Tapi lamun lain dek tarung ulah wani-wani sia nyarupa kotok di hareupeun aing. Dipencit sia ku aing. Moal cek teu bogo soleh ieu mah nek ngahargaan ka tuan be ja ilmuna ge meunang ti tuan. Oh, geus urang deui. Urang deui. Dah geus siap we Jumat, geus sia ngarupa kotok ka dieu. Bener bae eta salat Jumat terus langsung ka kesultanan. Wari siap siap. Asah geura ngarupa kotok, ngarupa kotok. Coba kongkorok, kongkorok ngan rada gede suarana. Atuh soleh jeung anana atuh tah mah. Ongkorong. Cak Sultan Maulana Hasanuddin ulah pati lu pokok gorongok kieu ya. Ngadu mah ngadu wae. Masya Allah, dibawa ke Tuan Syekh Sultan. Tet dijingjing. Ayo di kalangan geus gede hate, moal eleh kotok aing. Pokokna mah nu eleh baca dua kalimat syahadat, tanggung jawab kotok aing moal eleh. Cak pucuk umun ulah sombong. Ulah sombong heulanan. Kotok aing teh meunang malena bulanan tahunan. Geus bake awi buta, awi dempet. Geus macem-macem tah eta mun aya awi buta, awi dempet eta pucuk umun eta. Kepercayaanana. Kuari lompat ka Cikupa, baroga urang Cikupa tolol tah Cikupa. Nah, diusap-usap make eta cak pucuk umun. Ayo ngadu. Wah, ear-earan atuh jelema sabuatan tumplek kabeh. Wah tuh tuh bagus soleh. Ngadu dia itu geus kongkorongok deui kongkorongok deui nyaman teu. Itu kongkorong nang tangan pan kotok teh pan gitu bener teu? Atuh siapa osok ngeuleuh jing. Pemain kotok kabeh horenganan. Masya Allah. Nah, tidinya kongkorok pas. Iya iya. Iya, tuh bagus soleh. Rongok sia sakali mah. Kongkorongok. Kageteun urang pucuk umun kitu amat ya. Asana lain sora kotok teh mah. Dar diadukeun. Eleh heula, lain eleh semua eleh. Kapacok heula. Wah, eok. Wah, urang pucuk umun surak. Ah, sia lalab. Beakeun. Ah, geus kagitik deui, geus kagitik deui. Kakarak mulai, heuh. Atuh jelema jingan. Sepi ngalawan gotok atuh. Sia dah eta mah atuh tangkisanana jeung sepakanana kos lain kotok bae. Kos lain kotok teh disepak siat. Gulinting keluar kalangan. Wah, cak pucuk umun parah amat disepakan. Wah, lain batrak-batrak ieu mah kotok. Cekel deui kotok diadukeun kalinya. Catatatatatatat. Buah. Disoekeun burak. Padahal cak malah mah kitu-kitu deui atuh. Datang ka ucutan kieu ieu bohong. Atuh geus eleh pucuk umun. Eh sadat sadat sadat. Tetep bae teu daekeun sadat sakali deui. Nista maja utama ngan teu dilanjutkeun ku Maulana Sabdin. Akhirna tetep datang ka kuari pucuk umun. Ieu mah keur carita naon? Boro-boro Kangjeng Nabi Isa, Syekh Abdul Qadir bisaeun, termasuk Sultan Maulana Hasanuddin balokeng ditepak jadi kotok, Syekh Muhammad Soleh ngarupa jadi kotok kecil tamah make jeung di pangeranan Kangjeng Nabi Isa kakarak bisa sakitu bae ge. Nah berarti teu kaharti ku jelema nu lurus otakna, nu lurus pikiranana, nu iman ka Allah jeung iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manya aya pangeran dinobatkeun, manya aya pangeran jajadianan ku sebab boga keistimewaan dipangerankeun, teu kaharti. Teu kaharti sing hade. Nah ieu lah kuari merajalela Tangerang dikuasai pembangunan gerejana. Sing hade geus urang tingali di Sumarekon, tingali di BSD, di berbagai daerah gereja maruncul, padahal bupati na muslim, padahal DPR na muslim mayoritas, padahal camat na mukmin jeung muslim, padahal lurah na muslim. Tapi kok tanda tangan nyana teh waniun 10-20 juta atau mobil ratus-ratus juta, awakna dek dibelum di neraka jahanam. Inggis amat aing boga lurah kos kitu, inggis amat aing boga bupati kos kitu, inggis amat boga gubernur kos kitu. Naon bedana tuh gubernur muslim jeung lain muslim? Matak naon atuh bedakeun saeutik? Cenah kan demokrasi. Deuleuh heula lokasina geus memungkinkeun apa henteu. Harus ada izin warga yang betul-betul sudah mayoritas Kristen. Ieu mah di tengah-tengah muslim nyeun gereja teu kaharti aing mah. Duit nu maen sia kabita ku duit di dunia bisa meuli mobil Avanza, bisa meuli mobil Innova, bisa meuli mobil Mercy, Baby Benz, Volvo, Lexus dan lain sebagainya. Sabaraha ngeunahna mobil sia dikelebkeun di neraka, dipanggang sia bupati, dipanggang sia camat, dipanggang sia lurah. Deuleu ku sia tah ngelecekna sate Awak sia bakal leuwih tibatan sate gerecekna ridho dengan ayana agama luar Islam. Naudzubillah min dzalik. Kumaha mun anak urang? Naudzubillah min dzalik. Mentak sing hade, sing hade, sing hade, ajikeun anak urang ke nama santren kuari mah lain lalawar hese ngandelkeun birokrasi pemerintah hese luar biasa. Geus kuari mah urang pak bisa-bisa lantaran duit dan nu main, duit dan nu main. Ti Roma duit datang ke Indonesia luar biasa, ti Vatikan datang ka dieu luar biasa, eleh debat nyana melalui birokrasi logor anu luar biasa. Nah, ieu mah geus teu bisa disimpan sumput salindung, tapi tetep bae di mana aya nu nek ngabangun perjuangkeun batur ieu memperjuangkeun hayang atuh urang memperjuangkeun embung mantak naon nyana di tengah-tengah urang berjuang supaya jadi atuh batak naon urang nu mayoritas berjuang supaya ulah atuh gitu bae. Aduh, berjuang datang ka lurah, datang ka camat. Nah, lamun ti ditu, na ti ditu camat dibere duit ndek tanda tangan, kurang bere golok mat kada leuh sia naon ieu golok paranti naon ieu paranti masjid kotok embe poe ieu paranti masjid naon cek camat ulah sok kitu, eh ulah sok kitu kitu, gugurkeun tanda tangan golok nyangsang sia ieu teu nyaho aing turunan naon kitu ngaranna tah. Masya Allah sia mun teu nyaho aing urang tereup, teu nyaho sia galagat orang tereup sia. Aing mah kajen teuing paeh ge sabilillah asal ulah jadi gereja. Awas sia beuheung sia urang mana sia camat di pan ieu mah bupati, bupati lah kok aing giringsekeun atuh ngomong-ngomong heulanan urang jang naon kajawaraan teh tah kos kitu. Ai di pabrik ku tutang ketenteng hanya hayang jadi satpam doang golok nyangsang ai ieu diantepkeun hudang terep hudang waru hudang pasar Kemis. Di pasar Kemis mah tilok ieu gelut dengan menangan doang. Pasar Kemis mah ai gelut mah tilok ngan jadi raja eta urang pasar Kemis. Nu gelut mah urang sejen, tapi nu jadi raja urang pasar Kemis, blontak pasar Kemis. Geulah keur carita dinobatkan menjadi Tuhan teu kaharti karena boga keistimewaan dinobatkan jadi Tuhan. Menya pangeran dinobatkan ku manusia. Daya tetapi ai katutupan mah pan batin, Masya Allah geus datang ka kuari didawahkeun kuari ge. Sing ade besi aya nu make baju putih ka luhur hideung ka handap. Sing ade anak urang bejaan Kristen dah. Kristen, eh kiai kebenaran make nu kitu. Sing ade dah. Oh, ieu mah paingan sekupi ieu mah ye. Nah, iyalah caritaan dina Al-Quran nu bakal ditanya ku Gusti Allah jada yaumal kiamah, nu bakal disaksian kadenge ku urang kabehan. Urang memeh kiamat jaga geus nyaho heula ti heula nyaritakeun keistimewaan Kangjeng Nabi Isa nu kemudian dinobatkeun ku masyarakatna menjadi Tuhan, Tuhan Allah, Tuhan Ruhul Kudus, Tuhan Anak atawa Isa. Ulah urang mah pangeran mah hiji, la awwala lahu wa la akhir, awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha, hiji bae Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang kudu percaya ke Rasul-Rasul Allah, percaya ke Kangjeng Nabi Isa bahwa Kangjeng Nabi Isa lain pangeran, Rasul Allah. Percaya ke Kangjeng Nabi Musa lain pangeran, Rasul Allah. Percaya ke Kangjeng Nabi Nuh lain pangeran, Rasul Allah. 25 Rasul wajib dikanyahokeun lain pangeran, Rasul, termasuk Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lain pangeran, Rasul. Pangeran mah hiji, Allah Subhanahu wa ta'ala. Bakal nyaritakeun kahayang kaum Hawarin, pecinta-pecinta Kangjeng Nabi Isa anu nyana selalu mengikuti Kangjeng Nabi Isa ke boga kahayang mohon ka Kangjeng Nabi Isa ke minggu hareup pun teu kaburu ngabesan. Wallahu alam.